sana nu omongkeun teh ka gorenganna. Pusing jiga kumaha sumut urang ka di akhirat. Numawi kada hati-hati palebah kawon. Palebah amal soleh sing sumanget, palebah amal goreng urang sing hati-hati. Sekecil apapun perbuatan jelekmu akan terasa siksanya tak kalau tidak ditobat. Numawi sing seueur is istighfar kan tenang ayeuna sasi Rajab istighfar sing seueur. Oke dina sasi Rawah apa? Dina nyebatna. Rawah. Sya'ban tingkatkeun deui sasi Ramadan tingkatkeun deui. Kesempatan midamal kasayan dina sasi Rajab dibales ku Allah 500 kali lipat. Midamal kasayan dina sasi Sya'ban bulan Rawah dibales ku Allah 700 kali lipat. Midamal kasayan dina Ramadan 1000 kali lipat. Berarti ayeuna teh urang teh nuju panen ganjaran ti Gusti Allah. Keun batur marema di pasar daragang batikna marema. Cik urang ulah eleh batur marema ganjaran marema batik, urang marema ganjaran ti Allah. Karena ge Ramadan eta teh 1000 kali lipat mun urang ngadamel kasayan dina Ramadan. Numawi ibu, pandiasa ibu-ibu manya pami bade boboran nih. Sok marasak nih. Ada maka olahan sehingga tadarus ke seperai kan di masjidnya. Pak Ustad atur punten Nabi tanya dahai nama senar Ramadan tetos pada akhir pangin tadi dirimah dalam murah abimah tos biasa Pak Ustad Yana mami tos kaping 25 tos perai nah on hari ucum pake perai ngaji apa gak ada maka kue lebih ke perai ngaji atau gak ada maka kue kue naon hari ucum mohon apa itu teh kangen lebaran. Pengen lebaran ya teh. Ibu dah pengen ada mal kue di pawon bermacam macam jenis kue rasa kue datang salaki balik taraweh nalongokan kena lomari eta si Ojo Gunjali hai rek kemana eta hai nah dari mana ulah jadinya angken, eta mangken, jam lebaran. Kemang ini deketan ke jalan, eta banyak lebaran, iya weh, mana emang ngetutupnya. Kasal lagi, udah ngebikir gitu. Cik, lamun main ngetutupnya, jenuh alus, kan nyarana, agar mana ibu? Hari ibu kan nyarana, ayam mau gede, ayam mau seti. Matak merek, nah, teh dina bulan. Lamun geus beres wibu dipasak dijieun geus karinuan entong ke dibikeun lebaran dibikeun malam takbir mah eta teh ragrag martabat tina 1000 kali lipat jadi hiji banding 10. Nah mending mana dibalas ku Allah hiji kali 1000 jeung hiji kali 10. Atuh meureun ayeuna mah nyieun kue teh dibikeun dina Ramadan dibikeun dina lebaran. Dibikeun kosok mere kan orang dia. Jujur dibikin atau yang disimpan wae jadi kue daleh kope daleh nggak buluka rumah sana situ bapak ibu pak kades pak rw mumpadi ngadamal kasayang di nasasi Ramadan untuk malam takbir mah Ramadan nah habis ganyarana ngegedri hiji kali 10 di Allah nah dina Ramadan mah hiji kali 1000 mun pak rw pak kades pada masihan THR dina bulan Ramadan bikin ulah kabur biar Ramadan kosong pak kades masihan THR kosong kosong di masihan THR ke pak rw nah on beras jakat kira-kira pak ustadnya beras jakat Pak RW masih kena teh dina sasi Ramadan kene dibalas ku Allah 1000 kali lipat. Pak Ustad abdi gaduh sarung BHS dicari saya mante panos nangge 2 juta. Hoyong masian ka Pak Ustad Yana. Amin. Teh bisa ditagih ku Ustad Yana. Tapi kena teh narek taraweh nya di tanggal hiji teh tah. Ayo misalkan ena teh malam taraweh tapi teh Pak Ustad anggeut taraweh. Itu ini mau dibikin teh malam takbir aturan rak martabat jadi hiji kali 10 lebar
Noi ibu lo mengada mal kue teh bari masihan ka Pak Ustaz nya. Ka pangarsa kesepuhan. Masuk barang pasti ya teh. Terus tunjuk. Bisa pinah we geus masyarakat ge pinah. Nah, ngurus. Ari capek nanataku sataun sakali teh ka eling. Mun aing jadi aja balik aing kalau mau. Dan abi mah di lemur ibu alhamdulillahnya masyarakat yang meminta nama kio hola jaga karoret hola meminta nama karoret sana soret yang jarang merek gitu nya karoret mah tukar cida apa jarang merek di lemur abi ya mah lemur abi bahula ayo nama kebeda lamun kesangat 25 simkuring boga keler tingiti kelor anu juga brohah dan buat apa nepi ka keler nu sakieu eta teh ngarada eueuh kana 25 teh. Dina lomari nu di dapur nu di ruang tamu eueuh bae. Taroseun ka bojo, "Mi, ari eta keler ka marana?" Duh, kalau mikir teh apa? Cik atuh kana bana teh sing apik mah nya pareupeus di kamari ge aya. Duh, ka abis teh apa? Atuh goreng teh seudan bae melirih bae lah. Bieur bae pikiran geus eueuh. Eta malam tanggal 28 darah tanda yuk kelar teh balik tarawih teh enak aja nama usia tuh jadi osok gitu kacida orang dia keajengan juga gitu ya tapi tadi tanggal 27 lebih ke tanggal 30 teh teh bisa ingkah diuk teh bang alhamdulillah cicing balik kok Assalam, lingi, buset, jang cakep, alhamdulillah mang, dia senang boga THR, nah non simpel, mau kopiah, mau sarung, jas, mau baju koko, mau gamis, mau duit, kue, kue kalengnya, warna kongguan, jerona opak, ayah, kata kue, kue kongguan, munape, di abis mah ayah kekeh dan gitu itu warna kongguan mah halus pas abis itu warna opak nah kongguan teh hampang nih penasaran nih tinggal di jalan di coket aluh opak opak majalaya dan gitu tapi dicap di emote kubalas ayang minta halusan masyarakat boga opaknya dibungkus kukaleng kongguan namun langsung opak ngamurin era ini ya Allah alhamdulillah jadi masyarakatnya tak ingin mereka opak alhamdulillah lebaran tak kudu meli gamis tak kudu meli kopea tak kudu meli sorban tak kudu meli sarung kue langsung diarisi coba dibikin keajengan gitu ajengan bakal semangat ngajar ajengan bakal standby kayak di masjid so, amin amin berek amin kamu cukup amin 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 gak ada kayak kue mama berek amin amin kamu cukup amin tau iya bu terpercaya iya so kurang patihahan gue sarerea al-fatihah sing amis amis ma amin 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 sanes gitu punya dan ngedoa ke pen pentingnya kan ulah ngedoa wo doa tanpa kerja itu bo kerja tanpa doa itu takab takabur mata doa ke ajenganana bere ongkoh itu pada era masihan kapa usan mana bade kamama masihan kamama kesebuhan bade awas sakit penyakit mobil onam di kadiu untuk merek awas. Nah, makades bade masukan THR ke pausat pausat di dia bade harus RW harus ampura simkuringnya pernah dia mah pengalaman pribadi di villa nggak simkuring mah kemana kemana suka naik motor punya ke Bogor naik motor ngaji dan buka pernah mobilnya. Ayo makin membatur harayang cincin yang naon nah ini waktu udah tarang deh helang sebenernya mah dia polisi di titik lah pinggir pak siap sisi kenapa bapak tidak pakai helang keboblak gitu ya sebenernya
Tapi Bapak tahu pelaturan di lalu lintas? Tahu. Orang yang berkendaraan sepeda motor harus pakai helm? Tahu. Kenapa tidak? Tidak lupa. Bapak mau pergi kemana? Rek ngaji. Uang surat? Tidak punya, Pak. Ada tes STNK saja. Pasti kira. Bapak ditilang? Yalah, gampang ditilang. Cuma memang gitu, Pak. Kata polsek, kata polisi. Yalah, tilang-tilang naon itu. Emang salah orang naon? Tidak pakai helm, tidak bawa SIM. Motor-motor aing, numuli aing, memanjakan aing, nah, si Yoribo, mengusir segala. Kata polisi, Jogja. Manggeruan ke barat, nah, ruas, rupanya di polo terluar. Terajau di 2A. Ada apa sih? Ini senang kuda melanggar tapi marah-marah. Lain marah aing mah teu kaharti. Motor-motor aing jalan dibangun ku rakyat. Aina aing ditilang, aing rek ngaji. Cik sia teh peperiheun ka ustad teu maraban atuh sia teh. Ulah-ulah ditilang aing rek ngaji. Tamun piking jeung teh sok nurang arulin ugal-ugalan tewak. Apa aing rek ngaji? Begitu pun, iya pas sama pelaturan, iya, yuk cari deh, ngomong deh aja. Pernah pas murid asli, cerita kau yang kagok kau polisi. Iya, baheula ieu lemur, nagara beling di dia bek maneh, memeh maneh ka dia tugas, baheula nu mabok, anu jina nu gareut di dia loba, gara-gara di papatan ngaji ku usah, aing sakehet siang ngejedong di kantor, aing nu capekna, siang nu ngalebokna, aing nu ripuhna. Kenapa aing sakalian teu ngawasi moge sia aing ditilang? Nu senang maneh nu ripuh aing, aing tadi bayar, siang dibayar, molor di kantor. Panena mah eueuh nu mabok, eueuh nu judi, eueuh nu zina di dieu. Eueuh anu gareut gara-gara saha? Gara-gara ku aing babatahan ngaji. Sia ngeuna aing nu ripuh, sia aing ngaliwat ditilang. Mikir kehet seuteung. Jogeu Pak, teu kitu bos. Tapi kitu-kitu da bener sia ngeuna digaji aing mah digaji ku capek. Menang aing soleh teh masyarakat teh teu maneh nu ngeuna, eueuh nu keluut, eueuh nu naon. Molor-molor gaji ongkoh. Aing mah kitu karya barang penting. Sekali itu pakai helm di tilang bapak, oh, ini aja pasti. Tapi kalau nanti mau pakai helm siap sebenarnya kok. Oh. Sekarang mah udah aja kok berangkat sih. Oh ya, doakan. Oh bensinan tinggal di bensin. Oh tinggal itu. Mana bismillah enggak? Baik, aing mah mau dihakan gua ini jam bensin. Di pajak merek, mata. Ini tuh jadi usah tuh dia mau di tilang. Damai bepak damai eueuh aing eueuh damai damai eueuh jeung aing mah teh so dan dikitukeun mah eraheun Pak polisi ge asal argumenna asli adukeun jeung Allah jeung Rasul yeureun pamanya mun diadukeun jeung aturan pamarentah nya eleh weh mah aturna adukeun jeung Rasul adukeun jeung Allah yeureun mah nah sok aya eta masyarakat saleh meunang saha meunang polisi kitu. Hampura bisa aja menjadi polisi diri ya. Ya sebenernya kebuka dulur polisi. Carekan kok ini. Awas mana yang enak. Nges naik ke Kapolres. Mane kudu hati-hati. Ulah sehingga mane jadi boga pangkat, boga jabatan kepolisian.